Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dina ieu kesempatan insyaallah simkuring ngadaras kitab Qatrul guys. Mudah-mudahan aya dina lindungan Allah sareng dina kemanfaatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Qala syaikhul mualliful kitab rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini wa amaddana bi asrarihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala syaikhul mualliful kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini wa amadana bi asrarihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Qatrul guys, kalian nyebat dengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani, Allah ala nikmat ageung di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi turun memberi nikmat alit Allah di akhirat kamu minungkul. Sifatna Allah Ar-Rahmani, Allah anu Ar-Rahman. Bola nikmat di alam dunia sedaya makhluk. Qatrul bae sartosna tetesan hujan. Aya urang ayeuna insyaallah bade menteres dina sarahna tengahna. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi mulai di dia. Alhamdu ari sadina puji eta lillahi. Alhamdulillah sadina puji lillahi eta tetep kagungan Allah. Alladzi tegasna dat hadana anu parantos nuduhkeun ladi ka urang sadayana. Lil islami kana Islam wal imani sareng kana iman. Khusus sareng parantos nyelir atawa parantos nantukeun ladi ba'du ibadihi kasapalihna pirang-pirang hambana Allah bil taati kalawan taat wa ba'dum sareng sapalihna ibad bil isyani kalawan pirang-pirang dosa. Wassalatu sareng ari kehormatan rahmat. Wassalatu sareng ari rahmat. Punten. Wassalatu sareng ari rahmat. Wassalamu sareng ari kehormatan ay at-tahiyatu. Wassalamu sareng ari kasalamat sareng ari kehormatan eta al afdalir rusuli kapang utama-utamana rasul sayyidi waladi Adam anu jadi gustina para putrana Adam. Sayyidana Muhammadin tegasna anu jadi gustina sayyidana anu tegasna jadi gustina Muhammadin nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi sareng kaluargana Kanjeng Nabi wa ashabi sareng ka perang-perang sahabatna Kanjeng Nabi wa azwaji sareng ka perang-perang bojona Kanjeng Nabi wa dzurriyyati sareng perang-perang turunana Kanjeng Nabi adama sabing bilangan perkara jaro anu berjalan bihi kana itu naon al-qalamu qalam. Amma ba'du saparantos maca basmalah alhamdulillah sareng sholawat ka Kanjeng Nabi fayaqulu maka ngucap samurtakibu anu ngalakonan pirang-pirang dosa murtakibu dunubi anu ngalakonan pirang-pirang dosa Muhammadun Nawawi ibni Umar tegasna sa Muhammad Nawawi bin Umar Syekh Nawawi bin Umar bin Arabi anu bangsa Arabi Asy-Syafi'i anu bangsa mazhab Imam Syafi'i hada ari ieu kitab eta syarhun hiji syarah an masail Syekh Imam Abil Lais tina bertalakeun pirang-pirang masalahna Syekh Imam Abil Lais. Masyaallah ku tawadona musannif dina ieu kitab disebut lagi ulama mutaqaddimin. Masyaallah ku tawadona anjeunna nyebatkeun fayaqulu murtaqibud dunubi Muhammad Nawawi bin Umar. Abdi teh anu ngalakonan pirang-pirang dosa, ya Allah karim. Mudah-mudahan orang kamotivasi ku musonif tiasa teras istighfar ka Allah. Tiasa teras ngrumasa seueur dosa. Ieu kitab teh
bangsa kitab tauhid kudu guys teh anu bangsa madhab Imam Syafi'i hiji sarah dina martelakeun masalahna Sahih Imam Abi Lais. Matana pinggirna eta bihamisyiha eta matana qatrul bais. Nyaeta nya Abi Lais masalah matan Abi Lais disyarahan ku Syekh Nawawi bin Umar. Eta. Lanjutkannya al-muhaddisin anu nyarioskeun al-mufassiri anu nafsir atau anu martelakeun al-ma'rufi bi imamil huda anu dikanya al-ma'rufi anu dikanyaokeun bi imamil huda kalawan gelar Imam al-Huda. Tegasna Nasr bin Muhammad Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim bin Al-Hanafiyu tegasna Syekh Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim Al-Hanafiyu anu bangsa Hanafi Al-Samarak anu bangsa mazhab Hanafi As-Samarqandi anu bangsa Samarqandi yudihu ditetelakeun itu syarah naon ma'aniha karena pirang-pirang manfaatna itu masail kadinya rujuna wa yusayyidu sareng watkeun itu syarah mabaniya kana pirang-pirang adeganana itu masail wasama itu sareng ngaranan kaulahu kana itu syarah qatrul gaisi kana kitab qatrul gais hartosna tetesan air hujan bisyari masaili abilais nyaritakeun pirang-pirang masalahna abilais wallahu sareng ka Allah wungkul as'alu nyuhunkeun abdi ayan paamugayen masihan manfaat Allah bihi kalawan itu syarah kullaman ka setiap jalma talaqo anu nampa jalmahu kana itu syarah biqalbin salimin kalawan hate anu salamet anu alus salamet wa ayyaj'ala sareng mengajantenkeun Allahu kana itu syarah olisun barina anu ikhlas kabeh liwazihi kalawan datna Allah al-karimi anu bageran inna usanyana Allah eta ar-raufu anu maha welas Allah rahimu tur anu maha asih Allah Bismillahirrahmanirrahim Bismillah kalawan nyebat jenengan Allah sifatna Allah Rahmani Allah nu maparina nikmat ageung di dunia ka sadaya makhluk kamu minjing si kafir oge si kafir gegermatan sadayana di dunia maku Allah Ta'ala dipasihan nikmat eta teh nikmatna sadayana makhluk tapi nikmat paling ageung di akhirat sifatna Allah Ar-Rahim tur Allah anu paling nikmat ageung Allah di akhirat kamu minungkul kunaon wasa sebenarnya nikmat alit gitu maksudnya tapi hakikatna mah ageung sifatna Allah Ar-Rahim tur Allah anu paling nikmat alit Allah di akhirat kamu minungkul kunaon sebabna hakikatna ageung sabab di akhirat mah kamu minungkul anu dipaparean nikmat ti Gusti Allah ganjaran berupa surga gitu pas mujalati maka ari lapad ismul jalalah lapad Allah laisa eta lain itu ismul jalalah bimustaqin eta diambil di mustaq wala mankulin sareng lain isi mankul wa alu sareng ari alpihi dina itu ismul jalalah jaidatun eta panambah lajimatun anu misti la li ta'rif karena arah-arah nantukeun jadi kalau alit ta'rif mentekannya Allahu nah kan kalau wasna ilahun pangeran ilahun teh naon kullu ma'budin ilahun setiap anu diibadahan kan ilahun maka ente dikanyakeun li ta'rif gitu bal balik tak wudi'a diteundeun itu al atau ismul jalalah maksudna kadalika etanya kitu deui alit ta'rif wahwa sareng ari itu alit ta'rif tiasa bahwa itu laisa bimustaq atau alit ta'rif ismun eta isim jami'un anu ngumpulkeun jami asma'illahi kana sakabeh pirang-pirang jenengan Allah al-husna anu alus jadi tetap dinya mah ismul jalalah teh Allah subhanahu wa ta'ala gitu wa sifati sareng pirang sifatna Allah al-uliya anu luhur wa rahmanu sareng ari lapad ar-rahmanu eta kasirur rahmati eta nu loba seueur anu seueur maparan rahmat
bin ni'ami kalawan pirang-pirang nikmat al-adimati anu gede anu agung. Warahimi sareng lapat ar-rahimi dat Allah anu maha asih eta kasih rahmati eta anu loba kasih sayang anu loba kanya nabi ni'ami kalawan pirang-pirang nikmat as-sugirati anu leutik. Wa tasihu sareng nantukeun atas miyati macakeun basmalah biadil asma'i ku ieu pirang-pirang nami liya'lama supaya uninga al-arifu anu nyaho al-nal mustahiqo kana sayana anu ngahak bi ayusta'ani kalawan yen dipentatulung saabihi kalawan itu mustahiqo Bijamil umurin nasakabe pirang-pirang perkara wa ari itu mustahiqo al ma'budu dat anu disembah di badan kieu anu bangsa kieu mauntin ni'ami anu merek kana pirang-pirang nikmat kuliah tegas sakabehna ni'ami tegas sakabehna nikmat jalili ku agung-agungna atau ku gede-gedena nikmat wa kiruha sareng letik-letikna nikmat wa inna mabtata pastina bakal ngamimitian sal musannif kita bau kana kitabna itu musannif hada kana ieu bil basmalati kalawan maca basmalah di setiap kitab dikarang ku para musannif setiapna ngangge basmalah naon sababna iktidaan bil kitab bisa mawiyati wa iktidaan karena supaya turut bil kutubi kana pirang-pirang kitab as-samawiyati anu bangsa samawi Al-Qur'an ding kautan ku basmalah kullu amrin dibalin la yubda'u bi basmalati wa huwa aqta di setiap perkara anu sae maka kemudian ku basmalah wa amalan sareng karena amal bil ahadisi kana pirang-pirang hadis al marwiyati anu diucapkeun diriwayatkeun kama seperti perkara ruwiya anu parantos diriwayatkeun itu mah an Rasulillah kata beti Rasulullah sallam annahu sina ngadawuh Rasul qala ngadawu Rasul idza katabal abdu bismillahirrahmanirrahim fil lawhin aw fi kitabin fa innahu taktubu lahul malaikatul azra wa tastaghfiru lahu ma zama zalikal isma fil lawhi awil kitabi masyaallah Ida kataba di mana-mana nulis sah al-abdu hiji jalma bismillahirrahmanirrahim kana lapan bismillahirrahmanirrahim pilauhin dina papan au pi kitabin atawa dina tulisan painau sanyana kalakuan sareng tingkah eta taktubu nulis lahu ka abdi sah taktubu bakal nuliskeun lahu ka si abdi saha al malaikatu pirang-pirang malaikat al ajru kana pahala atau ganjaran wa tastagfiru sareng pamentakeun hampura itu si abdi Watas tabiru sareng muntakan lepat mun punten. Watas tabiru sareng pamuntakan hampura watas tabiru sareng minta hampura itu malaikat lahu pikeun si abdi mazama salagina langgeng naon dalika itu tulisan dalikal isma itu ngaran bismillah filauhin dina papan awil kitab atau dina kitab. Masya Allah mantak dina kitab naon dina buku naon wae anu manfaat urang kedah ngawitan kedah nulis bismillahirrahmanirrahim geus shalawat ka Kanjeng Rasul masyaallah alhamdu arisna puji anu opat eta lillahi tetep kawan Allah rabbil alamin anu moal sadaya anu mangeranan sadaya alam ay al maliki tegasna anu ngamilik jami al makhluqati kana sakabeh pirang-pirang makhluk wal akibatu sareng ari balukar ganjaran atau wal akibatu tiasa oge diartian wal akibatu sareng ari akibat anu sae ayal azru tegasna ganjaran al mahmudu anu dipuji eta lil muttaqina tetep pikeun jalma takwa kabeh imtisalul awamirillah wa ijtinabun nawahihi ay iqabullahi tegasna siksa Allah ta'ala bari malu Allah bitarkil ma'asi kuningalkeun maksiat wassalatu sareng ari rahmat anu di sarengan ku ta'dim eta panjangna kitu biasana logat-logat pasantren Cintawana sarakang teh anu paranjang teh kitu masyaallah mantap perluna disandarkeun ieu matan kana sarah teh kitu supados urang teh tiasa paham naon maksad sareng
naon maksud ieu matana gitu. Janten ya masyaallah para musannif. Masyaallah akbar. Mudah-mudahan manfaatnya ilmuna kangge urang sadayana. Wassalatu sareng ari rahmat anu disandingan ku ta'dim. Aya ziyad tegasna tambahan rahmat. Aya ziyadat rahmat tegas tambahan rahmat minallah ti Gusti Allah taala. Al makrunati anu dibarengan bi ta'dimi ku ngagungkeun. Wassalamu ay at-tahiyyatu wassalamu sareng ari kahormatan. Ayat at-tahiyyatu tegasna panghormatan minallah ti Allah taala. Ala sayyidina eta tetep muga ka Kanjeng ka Gusti Allah sadayana Muhammadin nyatana Kanjeng Nabi Muhammad huwa ari Kanjeng Nabi Muhammad ibnu Abdillah eta putra pamegetna Abdullah akmalul khuluqi anu pang sampurna makhluk naonana ieu jadi tamyiz nya naonana khuluqan dedeg pangadegna wa khuluqan wa khuluqan sareng budi pekertina mab'usun anu diutus fi Makkah di kota Mekah umadfunun sareng dipendem fil Madinah di kota Madinah al masrufati anu dimulyakeun wa ali sareng kakula wargina Kanjeng Nabi ai akwanihi tegasna pirang-pirang anu ngabela ka Kanjeng Nabi min akhlil iman ti ahli iman wa ashabi sareng ka pirang-pirang sahabatna Kanjeng Nabi naon sahabat teh wa hum ari itu ashabihi alladzina eta jalma-jalma istamau anu narima kumpul itu ashabihi ka Nabi bi ayat dina mangsana jumenengna Nabi ba'da nubuwwati dina sabana dana kenabian Kanjeng Nabi mukminna barina anu iman kabeh bihi kana Nabi Muhammad. Dan naon ngaran sahabat teh dina kitab Qatrul Ghais ieu coretan ngaran sahabat teh alladzina ijtama'u bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi ba'da nubuwwatihi mu'minina bihi. Was sahabatu sareng ari sahabat eta alladzina jalma-jalma tawaffa anu tos dimautan antos maut saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahum sareng ari itu ashab teh eta ahyaun pirang-pirang anu jarum menang. Jadi sahabat teh jalma-jalma anu di anu tos di mautan saha Rasulullah sallam gitu. Wahum sareng ari itu ashab teh eta ahyaun anu jumeneng itu ashab mi'atu alfi sahabi 100.000 pirang-pirang sahabat aya coretan kitabna nya wa arba'atu wa isruna sareng 24 naonana alfan rebuna jadi 124.000 sahabat radhiyallahu ridwan sallallahu Gusti Allah anhum ka itu ashab azmina barina sadayana ka ada di Allah anbiya'i sapertikeun bilanganna seueurna pirang-pirang anbiya wa adadu auliya'i sareng bilanganna pirang-pirang para aulia kullu asrin dina setiap dina saban-saban zaman. Masyaallah mas'alatun ari hiji masalah wallahu alam bissawab rajengkeun deui yana bagan nu kahiji heula kitab Qatrul Ghais mudah-mudahan manfaat subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.